Jal bantuin cel. Oh, mana dendam cenah? Entah pak. Eta viewers mana kau orang ngomong itu dendam-dendam. Nah, dendaman. Viewers mah, sok kooperatif pak. Jadi kumaha ya, usaha orang di dalam oke. Kita kumaha pak, balat. Hah? Balat. Oh, berarti anu nganyeunkeun ributnya viewers men gitu mah tuh. Viewers pak, benar. Bohong, dendam cenah. Oh, banyak ya susurian kio dendam. Jujur. Orang paling teresep jelema nu teu jujur. Jujur pak. Rio nyang kewe Rio da mobil urang noge alus kene. Kangen lah yang ningali bapak cenetu. Parah ya viewers ai kitu lamun kitu mah nu ngawadul berarti viewers mane wani tanggung jawab. Tanggung jawab pak. Pan karege kamari urang teh baikan teh. Ayeuna urang geus kudu pase deui. Iya pak bener pak. Kumaha ye? Parah viewers cenah tuh. Jis jadi L. Pak kamu abis tuan nih pak bisa saha? Dendam tuh temenang. Temenang pak. Temenang boga hati dendam. Aduh cilaka seumur hirup boga hati dendam. Aing mun cilaka pak. Mah ngaratus jelema nu mun bisa didendamkeun mah tapi kenaon untung nak dendam. Untung pak. Stres kumah mana tuh gara-gara galau atau kumah? Tegalau tapi bahagia kia tuh. Mantakna ulah saomong-omongna loba cepu di dia mah. Aduh. Pasti ditepikeun. Kurangnya apal mana galau kusaha. Tegalau pak. Acting kemarin. Ayo cepu nak. Acting pak. Kristo. Nanti dulu atuh Kristo belum juga mulai ini teh. Gimana Kristo? PKI-in enggak nih? PKI apa? Berarti nya. Terus kenapa pas? Cok. Seterah. Oke. Okay. Sikat. Naon ya panismana? Ngigelnya. Panismana ngigel pencaksilat. Ngigel pak. Oke. Okay. Aing makan bayar taruntuh ke aing 17 win dah. Ayah nanti. Sikat kawat, sikat WC pak. Sikat huntu. Huntu abis hasil disikat pak. Pegel nunggu. Weh jangan pegel sekarang. Sekarang Kristo. Ulah itu mah ciri khas. Kak Aya kemana aja, Kak Aya. Tapi awan tuang yang kira pak. Tapi mending dibehel kasep tuh. Di akhir Kristo. Ngewa. Tapi ya pak balap apa tuh? Tina naon, dah mobilnya balap halus. Mun lalaki menang perawatan pak? Benar. Mana ya wanu ngaganjal pisan anjing 17 aing win. Detik akhir pak. Masih di Bali. Aduh ya penca aing ya coba win runtuh coba penca. Guys. Pak itu naon pak, itu kang pak? Wayang. Mahirup pak? Harirup dari dia mah. Ah itu nya, alusnya jawaban mah harirup dari dia. Kamara anak iya. Kasian. Itu 1700 guys sebelah kumaha ieu teh? Tam sebelah guys. Alah teu lucu jorok aslina berorah yang seri teu lucu dek ngetik sabar kali ge. Teu lucu jorok. Coba ngaku-ngaku ngaran batur mana mah jorok.
Ayah Angel Karamoy. Di mana, Pak? Di bom, guys. Ayah. Di kali dua. Tolonglah aku dari kehampaan ini. 2 menit, guys. 2 menit, guys. Aduh, eleh ya, orang. Eleh ya, mak. Acan, tah, kali dua. Kali dua, guys. Ku angkot kolong, ya, abah, guys. Ya, abah, ngajak PK, dendam. Cina berarti siap-siap maneh nama. Kaya sesah, pak. Ah, kaya sesah. Itu buktinya jol 2000. Tep-tep layar, pak. Edan. Kurang esar, wa, tep-tep layar. Eta, ya, angkot koneng, bingga liwat. Eta, manu, baluang, we, ayah ngeselila, ayah sudah lama tidak mancok di sini. Kali dua. Halo, Pak Gaskan, guys. Ayeuna di dibubukeun. Eueuh, kali dua. Mana meledakeun atuh kali dua? Euy. Teu pa balap sapoe mah. Euy. Ah. Euy, mana kali dua? Aya, tolong. Oh, tolong. Mana eta si Kristo nya teh aing kabur Kristo mah. Eta bea kali dua na, oi, aing beda tipis, oi. Kelah detik akhir, pantau guys. Tunggu, oi. Juntai. Ya, cek aing ya, anjir. Oh, gitu. Oh. Si Rudy. Erek ngaragragen win aing, Rudy. Jadi, siap mana jadi tukang warung ku aing diganti ku holiangnyaan. Kabar baik, kabar baik. Bahaya, kabar baik. Kemana, Kak Aya, menghilang? Eta bea. Cilaka anjing sama si Korudi. Ayah, tingali we ku aing mun si Korudi ngabom mah. Tingali aing ka Bandung bubuk tah. Oh, bubuk pugoda semen, Pak. Semen mah teu asa teh kacayan. Oh, kan diteu dicayan bubuk. Husain, Husain, thank you Husain. Urang mah. Job ya alhamdulillah kaya enggak apa-apa. Itu lebih penting. Dan si Kristo benar-benar manehnya ka urang euy. Geus ceuk urang ngecan lah. Karek sakali papan 3 kali. Abi eleh guys. Aing fokus jadi enggak chat. Jadi enggak chat. Sebarang menit i jogetna, Pak? Semenit. Ya, Kak Aya, makasih. Kita nonton dulu pencak. Sok, Pak. Banyak kancat aing. Hep lah aing mah lebay. Kita nonton pencak, guys. Nanti mau dibikin musiknya aja kalau karaoke saya nanti. Saya ini juga belum ada waktu kayak lagi liburan dulu. Husain thank you Kristop. Kristop saya tadi teh. Ayah. Top mark. Kristo Tanus ya. Siap, siap kaya. Edan. Bisa menit. Kali dua kali. Kali tiga guys. Semangat. Semangat, anjir, guys. Anjir, 1800, anjir. Tolong aku. Tolong. Tolong, guys. Aduh, ayah. Lolos kali tiga, guys. Kali aduh, tiga lolos. Guys. Tunggu kali tiga dulu, guys. Aduh, guys. Kok, ganjel kok. Ganjel kok. Jir, ayo si Sudon. Ayo Sudon, guys. Sebelah ada Sudon, guys.
Ayah Tuhan. Kali ayah, tiga. Apakah ayah berpihak kepadaku? Kali tiga. Apakah ada yang berpihak kepadaku, guys? Kali tiga. Apakah ada yang berpihak kepadaku, guys? Kali tiga. Anjir. Kepada kali tilu na eueuh. Kali tilu. Kali tiga. Luas, sebeh. Atom Tom, thank you Atom Tom. Eta kali tiga lebar, euy. Kali tiga. Don, ganjel don. Don. Aduh, telat ayah. Lumayan, terus. Kosion Sundanes Ipan, thank you. Grengsengkeun, siap. Apakah win pecah? Tidak apa, saya mah. Ini ronde dua kita mau pencak silat lagi. Sampai ini guys. Karena Ican dendam, guys. Jadi tidak diridoi kalau orang dendam tuh. Detik akhir. Tidak apa-apa. Tidak apa-apa, guys. Don. Atom Tom, thank you. Banget, guys. Aduh. Hujan tadi sebentar di Bali. Kok Kajal, kapan kecia mana? Tidak apa-apa guys. Cuma 18 win. Tapi yang terpenting itu adalah persahabatan. Ya. Aku sama ayah kan bersahabat. Giri Harja Tilu hadir siap. Tuh euy nu mere mawar euy. Aya mah acina aya berkah selalu. Jobnya makin full, kalendernya full semua. Ah, kita guys. Amin. Doa saya berarti terkabul. Ah, lagi euy. Thank you Pute. Amin, amin. Insyaallah maju terus. Bah Amung, woi ya Bah Amung, woi. Ah, udah guys, ini kita emang nggak bisa guys, kalah. Dibijilkan singa mah bubuk kurang. Gak ada singa, Pak. Singa dari mana, ayah, Pak? Makasih berkah. Ah, cuaca. Mana? Kalah pak, kalah pak. Masih kene penasaran, hah? Terakhir guys, round terakhir ini gimana? Kita nggak ada yang menolong. Salah. Kan tiga round pak. Oke, terakhir guys, last round. Tap-tap layar guys, tap-tap layar. Aduh, ini 3700 masa ada tap-tap layarnya. Tap-tap layar aja, tap-tap layar. Lihat, sebelah sana tap-tap layarnya. Nah, gitu kooperatif tap-tap layar tuh. Ayo jangan kalah sama sebelah. Sembilan belas ya guys, win guys. Tetap layar. Tetap layar 4.000, tetap layar yuk 4 layar, 4.000 tetap layar. Mata gua aja tetap. Harus dicontohin. Nah kayak gini nih. Gitu. Terakhir. Last round. Guys, beda tipis, guys. Last round. Udah pasrah ini mah. Gak apa-apa, namanya juga permainan. Kalah mah kita sportif. Pasrah, Pak. Saya juga gak ada siapa-siapa, Pak. Ya, kalau Anda mah harus sudah pasrah, udah kosong. Dan guys, ini challenge yang ketiga apa, Pak? Terakhir, Pak.
Malah gugulitikan, Pak. Gebi, bantuin Gebi. Hah? Malah gugulitikan. Ah, joget. 5 topi, guys. Aya. Aduh, 480 anjir. 480 sudah. Ah, euy. Tetep layar, guys. Beda tipis ieu mah seru. Atuh mae bere musik tegang atuh. Musik tegang. Ieu terakhir. Ganjel, ganjel eta kali 2. Kali 2 ganjel. Musik tegang, musik tegang. Ganjel kali 2. Atuh ampun. Lupa nadi sama eta euy. Juntai nuhun. Anjir. Ngeri euy. Opa, nuhun opa. Nuhun opa. Teu wawuh deui anjir si opal mah aing euy. Salah euy. Pah, nuhun pah, karikot pah, aman pah. Aman pah. Ah, eun ngaganjel aing anjir. Aduh, aing teu buka akun deui. Opal is the best. Opal do aing. Opal. Kabeh, kabeh we anjing spender tenusia. Opal. Si Jono ka mana anjing goblok, euy. Semangat, coy. Enggak apa-apa, guys. Enggak apa-apa, tenang. Perhitungan we perhitungan ya mah. Unicron aman dia. Ya. Tetap layar, guys. Tetap layar, guys. Ini 4.000. Aduh, aing. Berat, guys. Geus, ieu mah rungkad. Joget, guys. Ah. Seurang nya geus-geus teh. Lebar win 18. Bae lah, bae, bae. Ah, koalek. Koalek bantuan aing 18 ye euy. Aduh, euy. Ogis Jil, thank you Ogis Jil. Anjir. Mal aya ieu nu ngaganjel. 10. Dibom, guys. Ah. Anjir. Tos kok, tos kok. Anjir, si Korudi anjir nu ngaruntukeun aing. Ampura kok. Urang sigana moal wawuh deui jeung dirinya kok. Nuhun, kualek nuhun, nuhun pisan, nuhun pisan. Teu sawios, enggak apa-apa. 19. Ke mana, Bos? Wah. Orang asa teu eueuh. Aya Pak di handap. Oh jadi iya ayang balas dendam teh pantesan viewers. Aduh euy. Ampun kok euy. Ah. Ampun Pak. Ampun. Urang ngumpulkeun win 4 poe ieu teh euy. Si Korudi anjing aing mah. Apa Pak ikut campur Pak? Ah maneh pasti kia atuh jeung si Korudi. Betul. Korudi teh weh. Tenang naon guys, tenang naon urang mah da. Urang geus menang 5-0 teu jadi masalah. Betul Pak. Dititah Pak hampura. Oh, ieu si Korudi ya dititah berarti anjing maneh. Ah, anjir, iya anjing jelema nu teu jujur teh nu kieu ye euy. Dititahnya. Sumpah teu, Pak. Eta si Korudi eta ngomong. Tai. Ya urang antara teu wawu jeung si Korudi atau teu wawu jeung maneh ieu mah. Apa? Eta si Korudi nu ngomong.
megek dulu. Ulah tuta titah gitu atuh. Real. Abi, real pokoknya mah. Tuta titah Pak Bima. Eta si Korudi berarti si Korudi nu bohong berarti. Si Korudi ulang tahun, Pak. Hah? Korudi ulang tahun. Terus urusan anak ulang tahun? Tadi. Wah, wani diriungkeun. Si Korudi wani diriungkeun. Ulah tuh tati-tati gitu. Urang lamun misalkan erek nge-share, mana bisa bubuk ku urang? Pak, betaik, Pak. Si Korudi sok. Ah, urang teu nyao urusan anak aja yang mana ya si Korudi berarti mun gitu mah. Nah, jadi kabi deui. Ya, tuh dah mana ini tante real mun kieu mah. Itu, Pak, real ieu. Korudi ngeles mulu itu. Laporkan ke polisi. Pasti ya mah ku aing dilaporkeun ke acara nama. Sudah bersekongkol guys untuk ngeruntakan babaturan guys. Nah cek viewers Pak tadi viewers ngagoongan. Berarti viewers nu salah mun kitu mah. Viewers Pak. Berarti te viewers maneh teu kooperatif mun kitu mah atuh. Kooperatif Pak hayang abi meunang. Nah. Apaan bela ka abi? Mun bela mah ditulungan atuh ku viewers lain ngadu domba. Itu pat adu domba. Riungkeun viewersna kumana eta papatahan ulah kitu. Barudak isu kumpul di alun-alun. 2800 jelema isu kumpul di alun-alun. Ya barudaknya urang mah runtuh 18 20 genep urang 40 hiji runtuh ge teh jadi masalah. Ai real mah. Tapi lamun misalkan merencanakan sesuatu untuk menjatuhkan seseorang itu hukumnya haram. Ah, geuning bapak ge osok ngaruntuhkeun win batur. Pan lain ngaruntuhkan win mana? Tapi winnya saya tiku ae. Isi koru di teh. Ku abi di etap di gaya aww pak. Oh gitu. Lemah ku aww si koru di. Ajik. Ku abi di gaya aww. Jadi abi di beret TU. Tapi ditita ku si Ican tuh. Pan barter. Nya barter nu ngeunah si Rudi. Jeung maneh nu ngeunah urang nu teu ngeunah teu boga barterna naon urang. Nah bapak atuh teu konfirmasi ka abi. Naon urusanana konfirmasi urang mah tadi naon ge mung PK aing mah geus hayang jeung awewe PK naon ge. Yeuh viewers maneh ngudag ka urang nenita pantesan. Eta ta. Oh. Da urang mah apal kelakuan si Korudi mah. Tukang ngarungkadungkadkeun win batur. Ini apa sih si Korudi? Ini yang dimaksud salah. Dengan persengkongkolan berencana bahaya si ieu anjir. Aya katengeunah ku batur. Anjir aing tengeunah ku si ieu. Aing urang luntageun si eta. Anjir teh eta bahaya ieu teh. Kade ulah. Itu Pak. Sesuatu hal itu dari hal yang kecil. Ya, model kejadian anu ayeuna keur rame. Eta teh hal-hal tina leutik teh bareto nonton main TikTok heula kitu teh. Berencana heula kieu, ka mana kudu kieu, dipaehan kieu. Bahaya eta teh. Deuh. Wah. Nyapa salah, Pak. Tah, gah, geus mengakui salah tah. Mengakui salah tah. Eta klarifikasi Pak. Kudu klarifikasi. Mana nyian video di kelurahan? Entah urusan aja lurah Pak. Ya urusan mana mau jadi kartu, mau ayah kartu keluarga setelah uang lurah. Nabi mau terima beres kartu keluarga mata apa urusan kalau tabi? Iya tapi kan anger aku ayah na lurah. Cok? Nah. Nya setelah kudu kalau kelurahan nyian surat kalau
naon gitu eh. Joget kela, kela, tenang, orang mah da sportif. Ya piwar si Ican ya di dari ya. Permainan disebut dengan permainan kotor. Masih, Pak. Lamun anu nyepena lain si Korudi, aman ya. Masalah moal di. Pan aya si Opal, Pak, ya. Ya tapi kan si Opal mah terjadi masalah mun ku si Opal. Nah, gitu. Pan si Korudi anu nyikat nama. Nah, hante ku si Opal. Oh, berarti si Kokong ke. Kan orang mah tewawuh jeung si Opal. Berarti si sportif si Chan kan tuh. Si Kokong ke berarti bakal mere TU ka Bapak. Teu hayang urang mah teh hayang dibarere. Urang mah anu rido we. Rido eta ge si Korudi ge kabi. Aya apa? Kabogohna. Lain. Sok siam mah bisa karomen, aing rek joget siam mentong karomen. Seperti. Tapi yang jadi catatan adalah persekongkolan terserubung untuk menjatuhkan seseorang, itu yang bahaya, itu yang harus kita catat. Kok wayahna koknya teasuk web series terjadi siana kok. Mana ieu lagu nage eueuh. India guys ya. Tahun joget kuda renggong. Kuda renggong mah di Sumedang. Menit. Aman.